haram ngalaksanakeun salat anu teu ngagaduhan sabab mutaqaddim atanapi muqorin, berarti sababna teh mutaakhir. Seperti salat sunat karena bade nyanyabaan karena bade keluar jengkar lungsur tibumi. Leres. Salat sunat anu teu ngagaduhan waktos. Nyata salat sunat mutlak dina lima waktos. Dina lima waktu. Mana nu lima waktu teh? Kahiji dina nalika bijil matahari dugi ka eta matahari teh tos luhur kinten-kinten satumbak dina paningali soca. Jenten ngawitana teh begitu bijil matahari akhirna dugi ka matahari kaluhur kinten-kinten satumbak dina paningali soca. Upami eta matahari tos kaluhur kinten-kinten satumbakeun, maka kaluar pamakruhan salat, sah ngalaksanakeun salat kalawan mutlak. Leres. Sok sanaos salat sunat mutlak, sok sanaos salat sunat anu sababna teh mutaakhir. Sakumaha panjangna tumbak? Panjangna satumbak teh 7 siku. Mohon. Ieu teh dina paningali soca sanes dina buktosna. Da upami dina buktosna mah wah. Lebih nya. Mohon. Matahari teh tos kaluhur dina upuk teh kinten-kinten satumbak dina paningali soca. Nah, berarti tos 7 naon? Tos 7 siku nya siku urang, siku jalmi. Ieu kurang leuwih. Nya. Kurang leuwih ukuranana. Sanes ngetang kana buktosna tapi dina paningali naon? Soca. Tak upami matahari tos kaluhur kinten-kinten 7 siku, maka eta kaluar pamakruhan salat dina eta waktos. Sah ngalaksanakeun salat teu haram. Kadua dina nalika istiwa, dina nalika manceran matahari dina salianti dinten Jumat. Leres. Mohon. Upami dinten Jumat mah teu sawios wios. Dugi ka mana batasna? Batas akhirna dugi ka lingsir matahari. Kalangkang teh tos kapalih mana? Wetan. Kalangkangna nya. Mataharina tos ka mana? Kakulon. Kalangkangna nyeced kapalih wetan, maka waktos eta berakhir, waktos haram salat dina waktos istiwa berakhir waktos istiwa. Saleresna mah waktos istiwa teh sesah diintip-intipna teh, diuningana teh teu gampil nya. Aya nama. Pan ayeuna mah komplit ning. Terbit mataharinya waktosna dina jadwal waktu salat aya, waktu istiwa kadang kawis aya, sok diayakeun. Ngan ngintip-ngintip eta waktos teh saleresna sesah, ngan kurang kedah ditebihan we. Dina salianti dinten Jumat rada akhirkeun we. Nya. Mohon pamisalah sunat teh
tos lebet waktos naon duhur, tos lebet waktos jum'ah nya mohon upami sanes dinten naon iya upami sanes dinten jum'ah tos lebet waktos duhur gitu hari dinten jum'ah mah teu sawios kumaha waktos nu sanes waktos nu opat deui sami we dinten jum'ah sareng luar dinten jum'ah sami waktos nu opat deui mah ieu mah dina waktos istiwa mah dinten jum'ah mah teu sawios wios teu janten soal teu jadi masalah teu haram ngalaksanakeun salat dina waktos istiwa kitu. Jenten kade ulah dugika urang ngalaksanakeun salat sunat di hari-hari anu sanes dina dinten anu sanes anu salianti dinten naon jum'ah eukeur manceran der ngalaksanakeun salat sunat teu acan lebet waktos duhur der ngalaksanakeun salat sunat bisi urang pas takbiratul ihramna teh pas manceran mangka eta haram leres. Jenten upami nuju manceran teh antosan heula we sakedap dugi ka rengse waktos naon duhur lebet dugi ka lebet waktos naon duhur dugi ka lebet waktos duhur dugi ka naon lingsir nya dugi ka lingsir motos lebet upami adan mah tiasa urang ngalaksanakeun salat sunat ngan aya saena mah upami adan teh ulah langsung der salat sunat dangukeun heula adan nya jawab heula dugi ka doa na heula pan jalma anu ngadangu adan nya ngajawab adan lajeng doa dina sabada adan eta wajib kenging sapaat ti Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam leres ngadoa sabada adan bil wasilah kitu tak bakal kenging sapaat ti Gusti Rasul. Penting kacida entong wakang ngalaksanakeun salat sunat ngan lamun nya upama der adan der urang salat sunat sah eta kaluar tina waktu manceran. Atanapi satu acana bemenitan deui tamanceran teh eta teu janten soal teu jadi masalah nya sote makruh upami takbiratul ihramna pas waktos naon manceran leres. Lajeng ka tilu dina waktos ispirarus samsi koneng matahari leres nya megana koneng teh eta teh sinar matahari kana mega teh jadi ngahasilkeun warna naon koneng mega teh jadi koneng teh salagi masih kene koneng mega haram eta ngalaksanakeun salat dina eta waktos leres batas akhirna dugi ka surup matahari karena aya larangan ngalaksanakeun salat nu tadi dina eta waktos tos ngadauh Asy-Syaikh Al-Imam Hasan Al-Baghawi dina kitab Al-Masabih saur anjeuna tos ngadauh Atabah bin Amir salasu sa'atin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana saur Atabah ayat 3 waktos anu Gusti Rasul osok ngawagel ka abdi sadaya ngalaksanakeun salat anu sallia fihinna ngalaksanakeun salat dina eta tilu waktos mana nu tilu waktos teh oke sanes salat unggul wa anak biro fihinna mautana Gusti Rasul
ngalarang ngalaksanakeun salat dina eta tilu waktos oge ngalarang ngawagel nguburkeun anu maot dina eta tilu waktos. Mana nu tilu waktos teh? Kahiji hina tat lu'us syamsu bazigot bazigotan dina nalika bijil matahari dina waktos meletek muncul matahari bijil matahari enjing nya hatta tartafi'a sehingga eta matahari teh kumaha kaluhur kinten-kinten sanaon teh satumbak eta waktos karohah waktu naon haram ngalaksanakeun salat anu kasabaraha kahiji. Kadua wahina yakumu qaimuz zahirah dina waktos nangtungna onta kusabab matahari kacida naona panasna geus terik matahari tengah naon tengah poe onta nu tadina depae nya kapanasan da teu kuateun kumaha nangtung panas ningali inungna waktu manceran matahari tekengeng salat sunat mutlak atau nabi salat sunat nunggaduan sabab ngan sababna mutahir tekengeng tadina eta waktos kasabaraha kadua hatta tamilas samsu sehingga matahari teh kumaha condong ka palih mana teh kulon bijil kalangkang ka palih wetan lebet waktos naon duhurnya teh kenging kade ngalaksanakeun salat dina eta waktos kecuali dinten naon teh Jumaah nya kanggo jalmi nu bade ngahadiran anu ngahadiran salat naon Jumaah. Leres. Kumaha? jalmi anu moal ngahadiran sami gitu. Walau li goeri hadiriha gitu. Sanajan kanggo jalmi anu henteu ngahadiran kana naon Jumaah. Salat sunatna sah. Ibu-ibu dina poe Jumaah salat dina waktu manceran teu jadi masalah, teu naon-naon. Da poe Jumaah yeuh. Sanaos ibu-ibu mah pan henteu ngahadiran kana salat naon Jumaah. Lajeng kasabarahana katiluna wahina tadoya pati syamsu lil gurub dina waktos geus caket matahari bade naon surup bijil mega naon tea kon koneng kenging ngalaksanakeun salat dina eta waktos oge teu kenging nguburkeun jami anu naon anu maot dina sabaraha waktos tah tilu nya. Jadi ulah waktu bijil matahari teh engkekeun we kakarak kurebkeun nya entong waktu manceran antosan sakedap neme kurebkeun leres mohon wa ka magriban ieu ada we kurebkeun teh janten soal teh janten masalah nya leres ulah dugi ka magriban diengkekeun janten dinten enjing janten santen oge teu sawios daripada nguburkeun mayit diengkekeun ka magriban manten anu akhirna mah dienjingkeun nguburkeunana leres ta mohon teu sawios nguburkeun mayit dina waktos ispiror muncul mega koneng menit memenitan bade naon magrib bade surup
matahari. Lajeng ka opatna, ka opat dinasabada salat subuh. Nya. Kang Ojami nu ngalaksanakeun kana salat naon? Subuh. Jadi urang tos ngalaksanakeun salat subuh. Batur geus beres berjamaah subuh. Urang mah kakarak beres ti cai arek qobliyah subuh. Teh da geus subuh ieu mah. Lain sanes kitu. Kang Ojami nu ngalaksanakeun salat subuh. Ari urang salat subuhna jam 5 mah. Nya, encan derwe qobliyah. Ada batur nu atosna oge. Okay. Kang urang leres. Mohon. Kang Ojami anu ngalaksanakeun kana eta salat naon? Salat subuh. Bari salat subuhna teh salat subuh anu teu kedah di kodoan. Anu teu butuh kana kod, anu kana kodo, nu teu perlu dinaonan, nu teu wajib dinaonan, di kodoan. Kumaha lamun urang salat subuhna teh wajib di kodoan seperti salatna teh susucina ku tayamum, bari tayamum teh di tempat anu biasana seueur cai. Sabaha lodo teh tuangan teangan heula. Leres. Ada moal mah aya cai ceuk urang teh. Ku tempat biasa seueur cai aya cai. Der we naon tayamum. Mangka salatna wajib dinaonan? Di kodoan. Leres teh. Mangka salatna wajib di kodoan. Tah eta mah tos salat ngalaksanakeun salat sunat mutlak teu janten soal teu jadi masalah da salatna butuh kana naon? Qodo. Leres. Mohon. Mangka teu haram ngalaksanakeun salat dina eta waktu sabada urang ngalaksanakeun salat naon? Subuh. Bari sah salat sunat mutlakna teh sah. Jadi salat sunat bade nyaba atanapi jadi leres. Lajeng kalimana dina sabada salat naon? Asar. Sami ieu oge Kang Ojalmi anu ngalaksanakeun kana eta salat asar. Nya. Kang Ojalmi nu tos ngalaksanakeun kana salat asar. Ari teu acan mah. Nata urang salat asar teh setengah genep. Nah ieu urang biasa sok qobliyah wae. Ieu kaburangan. Tos anu, tos itu, tos iya, tos ti ditu, tos ti dia, tos ti alam naon. Bawah sadar, geus ngimpi, geus kerek. Udang-udang teh setengah genep, der urang teh wudu ah salat sunat ge kaburu keneh. Der we salat sunat. Nya. Da eta mah encan naon? Encan ngalaksanakeun salat subuh naon? Asar naon ge? Ini ada acan ngelaksanakan sholat asar. Nah oke. Darwe sholat sunat. Dan nyasate haram. Pikin jama anu ngges ngelaksanakan sholat naon. Asar. Leres. Nyasate haram. Kango jami anu atos ngelaksanakan sholat asar. Incan mah ngelaksanakan sholat asar. Udang badai qobliyah asar. Nyasai. Qobliyah hila. Nyak. Leres. Oge salat sunat ya Allah. Oge salat asarna teh salat anu teu butuh kana dinaona di kodoan. Anu teu perlu kana dinaona di kodoan. Kumaha lamun salat anu kudu di kodoan? Seperti salat asa nyebutkeun teh sunat wae nya. Kita nyarios teh seueur lepat tadi ti awal. Upami sholat asarna wajib di kodoan mah. Sapertos tayamum. Sapertos susuci nate ku tayamum di tempat anu biasa seueur cai. Maka eta mah sholat sunat mutlak. Dilaksanakeun dina eta waktu sah. Teu hara. Sanaos. Asarna teh di jama takdim. Kamana? Kaduhur.
sanaos salat asarna teh di jama takdim ka duhur. Berarti salat asar teh dilaksanakeun dina waktu naon? Duhur. Waktu naon teh disebutna teh? Waktu udzurnya. Waktu udzur. Nyaeta waktu duhur saleresna mah. Kanggo jami anu ngajama takdim asar ka mana? Ka duhur. Maka kanggo eta jalma sabada ngalaksanakeun salat naon? Asar haram ngalaksanakeun salat sunat. Leres. Salat sunat nu teu ngagaduhan sabab mutaqaddim atanapi sabab mukorin nyaeta sababna teh sabab mutaakhir. Oke, salat sunat nu teu ngagaduhan naon? Waktos.